Bacidog bae men. Aduh, aduh. Aduh. Apa nang sia? Babak belur gitu. Sia teh nyaho. Aing babak belur kieu. Busa ngabelaan sia. Ngabelaan aing. Kek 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 kek. Maksudna kumaha ieu? Sia sampai babak belur kieu. Atuh sia teh nyaho. Keur kamari aing nganterkeun awewe teh ka pasar Rebo. Aju. Atuh dengekeun heula ge aing ngomong ge can anggeus sia masih potong bae jeung beungeut aing bonyok kieu desa ngabelaan sia. Oh, geuna ge kok mah ngacaprakna. Aduh ina ge sia aing ngomong sia aing potong bae ku sia. Aju aing cerita ti mimiti deui ieu. Heuh, geura ge cangkeul deui ang nungguan ngan carita doang ge. Iya ya, kamari aing keur nganterkeun awewe. Punten Mang. Kenal naon ya? Enggak Mang. Mangga Mang. Biasa ya. Biasa keur ngobrol doang. Ngobrol bae ya. Pohoan be aing ya. Tadi sampai mana ceritana ya? Encan sampai mamana, sia endek carita aya jelema nu lewat. Oh, jadi kieu ya. Aing ceritana nganter awewe penumpang teh ka pasar Rebo. Ju beli kopi be heula ge, ngopi yeuh lagi yeuh. Can ngopi. Bagong carita doang ge. Laju bahas ya mah. Ang kopi. Kan siang nya heula meureun. Aing kerek datang. Ngopi aing ge keur peuting, eta ge diseduh deui ku aing. Tadi aing ngaudung. Malah ngacaplak sia. Ih, puguh aing ngopi ge ampas, nu keur peuting eta ge digulaan deui ku aing. Laju aing jadi cerita ulah ye. Atuh carita, pan tadi ge aing nangguan carita sia. Biasa bae teh ngomongna lo nyolot. Iya aing pikir biasa ngomong kos ieu. Eta sia ngegas. Henteu. Kan kitu amat kejek ribut tah. Iya, orang nu aing ngomong kieu. Eta nyolot sia ngomongna. Eh, pan kitu amat. Ih, kenal itu. Eh, naon yuk? Kongkor doang ge. Sampai galelut, kolot-kolot, isin kejembut. Ju, kumaha rencana urang? Jadi ka pasar mentan salar. Puguh kamari ge sia dikeroyok. Eleh. Atuh jahali ya. Minta saran ke pasar mah. Dia kemari awak aing gara-gara eleh mah. Kurang fit be. Oh, percaya bae aing mah. Ayo guys, lempang ke pasar. Duaan. Duaan. Ayo. Ayo. Siap. Siap aja. Mana aing? Kapan sia? Duaan ayo. Ayo guys. Mang, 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 mang. Ayo naon, Kang? Biasa mang, minta uang salaran, uang keamanan. Duh, rumahnya Kang. Biasanya mereka bos cendil. Lah ka bos cendil ke, lah ka bos cendol ke. Yang penting ayeuna mah mayar ka urang duaan. Mulai ayeuna mah mun hayang aman, mereka urang duaan mang. Aya ieu 2000 mah. Mah ya 2000, meuli uduk ge ukuran. Ngamuk ya ieu. Oh geus tangguhan. Ah, gerak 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 gerak. Oro. Yo, Jangas. Halo bos cendil. Ieu aya nu mentaan salar. Jelemana lain deui. Teu nyaho saha pokona mah. Jelemana hidung. Oke, siap.